Di acara Bobodoran. Iya acara Bobodoran dina lakon budak disunatan. Para wargi sadaya ieu carita di hiji desa aya hiji keluarga di kampung Legok Hangsir, desa Maju Mundur. Aja hiji keluarga Bapak Karta, hiji keluarga anu teu boga pangsa penghasilan ngan saukur ladang genjer, bari jeung salaki tukang mancing. Kenging arto sakitu ge upamida kenging betik anu 10 kilo name gaduh artos. Ngan alhamdulillah dina eta hiji kampung aya hiji sodagar kaya Bapak Subanda anu budiman anu bager karahayat resep tutulung kanu butuh nalang kanu susah. Para wargi sadaya ieu lalakon nyanak judul budak disunatan sumangga nyanggakeun. Bararingung gaduh teh kieu timbang arek nyeusehan arek meuli sabun gitu ka beuli-beuli acan sabun colek-colek acan teu mah teh gaduh teh kieu boga lalaki ge gawena nguseup jeung nguseup we boga lalaki ge aduh Ari eta beuteung kunaon Cai Ijot? ieu da beuteung tagurak si eta Karta. Sok dikumahakeun ku si Karta teh atuh Cai Ijot. Da gawena kalau kitu teh da beuki eta teh budak teh. Si Karta eta baki teh. Ai penting totoel. Ai teh dibere da aing ge beuki. Aing rek anu layu sabari eueuh sabuna oge. Emang Karta ka mana Ijot? Kartana keur ngusup wae meureun. Rek nyusu anu layu. Nyari bobokong nyusu anu oge da geus tarik bulana. Aduh. Teu pararingung. Boga anak geus gede geus sakola can disundatan baret mah anak teh aranna si Olay baret mah pada geringan wae da budak teh ogoan ayeuna si Baim kalah nemen ogoanana teh tadi ge urang rek numpakeun eta ge tembungon. Aduh yo salah Paingan bagi melendung na nyeseuh naki gitu eta bujur mending goy-goyan gitu.
Arek dipoe-poe keuneu lah ya pakaian teh. Aduh, eta tak kurang si Karta nu kieu mah rusak aing mah. Goblok si Karta mah. Arek poe pakaian ulah ya, si bubur wa eta ya. Ijot, hari eta moe baju bener hante. Mana baju nu dipoe? Eueuh. Bayi lagi dina aya lagi nyaek garing. Moena dina naon, pan eueuh mata poe. Heueuh nya. Astagfirullahaladzim. Kebetulan lebih kue udang, Mak. Udang ini lebih kue kan sunatan kena ujang teh. Yang disunatan ujang teh. Wayahna ujang. Ibu teh da kumaha di zaman teu boga duit rek julatan ujang. Ulah cerita gitu. Ujang, ayo rek disunatan aja ku ibu ayo udah. Aduh, teh rek disunatan. Emang aya disunatan enak usaha. Kebetulan ujang si Maman. Itu kelas si Maman teh. Wah, udah kelas apa? Kelas kabalawang. Ciwing peureun. Tapi ujang sunatanna hayang nangap ogan. Ogan. Oh, Naon nih ogan teh? organ goblok. Yo, anak kieu ibu teh da kumaha tuh? Tuh ka babasia si Karta tuh busep wae. Beda, panggil. Bapak udang ayam tunatan, Bapak udang ayam tunatan. Bapak Aimon, Karta, saya jadi urusan baik kan teh. Wus, baik. Tuh anak sia. Hayang disunatan cenah ku neangan duit usaha teh musep di musep we. Aya naon ieu teh? Tuh nya mah duh ampun teuing aing mah. Yo, anak urang teh hayang disunatan. Neangan duit usaha nu bener. Tuh batur mah aya mobil lumpat, asal aya mobil lumpat. Mane mantor kumaha usan teh. Tuh, tanya tah anak mana yang naon? Ayo Jonathan. Emang masih boga gitu duitna? nah udang mah dapat Coba masih coba. ayam tunatan. Ayam tunatan. Yo, jangan dengekeun bapaknya. Tunatan Bapak. Ayang nangap ogana atis ya. Kedengeran teh dengekeun bapak dengekeun heula. Bapak teh ayeuna keur nguseup bae keur usaha. Usaha nguseup, Pak. Usaha nguseup mah madu, Pak. Nya moal kecemplung atuh. Oh. Mama itu namanya. Tapi udang ayam tunatan. Yo, tua ka ayeuna. Ayeuna mah bapak teh nungguan panen. Nyawa gitu Bapak. Henteu. Punya mau panen mulut. Tuh beles ya Bapak mah. Yo, Bapak masih udang tunatan, Pak. masih teh
Berkuling rambet di Pak Haji. Dan dibayar yang banyak. Encan make ngomong berjalan melisa asin gitu bisa. Tata dibayar ngarambet teh. Ngarambet nak gitu. Karena naon. Iya, padalang. Heeh. Hayang disulatan abdi teh teh kadu artos. Apaan si Karta mau nguseup? Nguseup teh nguseup malum ka mana ngaladuit tah nguseup teh bang menang petrik doang. Ya, namun salaki keur ngusep teh doakeun ge. Doakeun di mana nguseup di kos kitu menang petrik moal. Ya, muga-mugi salaki teh balik ngusep teh menang betrik anu 10 kilo. Di mana anu 10 kilo petrik? Betrik make helm. Oh, ting. Anu mah kieu we. Urang emak ge yo nya, emak kata tangan nginjem. Awan nu mere. Dan beun mayar make naon urang. Pokoknya mah Mere udah mah. mah yang tunatan mah yang tunatan. Oke, urang nginjem ka Bang Emok. Ajaib. Tunatan mah. Tuh. Ieu nih setakurak si Karta. Anak hayang eta ge da kos kitu wae. Masih ama kitu tuh dah. Teu hidang bagaweanana. Masih ama mun dicerewet pisan, aing we disalakeun. Ya ho, da sia mau gaweana. Yang Gawean teh. tunatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Waduh, Pak RT. Weh. Aduh. Cager Pak Rete. Iya dedengnya teh aya naon nya. Naon ieu? Iya, Pak RT. Abdi teh yang budak teh yang disunatan. Ngar abdi teh teu kadu artos, kumaha geus bingung. Nginjem ka tatangga eueun nu mere, nginjem ka Bang Emok. Ulah cenah sia mah moal bakal mayar gitu. Iya Pak RT, sugan anu mere nginjem saha wae, sugan bebantuan Pak RT, sudagar sugan saha. Abdi sugan anu ngabantu, kitu mah minta tulung ka Pak RT. Tuh, yang sunatan mah. Sio. Tunatan Budak pete, lagi. pete. Sunat ya. Pete. Ayang tunatan udah atuh pete. Andisna. Oh, ayeuna urang neangan atuh kasakian. Ya tulungan atuh Pak RT. Da abi mah jelema teu boga. Da lamun teu lain Pak RT kusaha deui atuh. Oh, sok atuh. Ayo cenah urang pas sudagar cenah Pak RT ngajak ka sudagar ayo. Ayo atuh ayo. Ayo narik mere teu masukan ayo. Oh, Nuh. iya. Ieu nu rempon nu baru kayu ka aing eta wae. Iya, Oce teh buka putra anak Baim, si Baim. Atuh teu gaduh artos mah atuh tak kedak kitu kitu maksakeun. Tak si abdi itu seueun atuh tinggal lihat tuh. Aduh. Tas di mana eta bawa seur kitu? Awas kadulun cis jae Foto began encis aing natan. Ya kali gimana gede. Ya montok ieu bujurna jiga namanya ah. Taijo. Oh, da ka awewe ka situ. Mal. Gua aing mah busuk mau ge. Setia, aku masih setia padamu. Yeah. Anak kumaha ya Pak RT? Ayo, Ayeuna mah Cijot jeung urang ka saudagar kaya we eta nya pajablay. Karena naon. Iya, ya Padahal. pada lagi zat ieu dalang. Rarasaan madana latihan tende kieu. Nyaho atuh. Apa bisa ae kumaha? Ayo. Ya. Tong bingung-bingung ayeuna mah. Mun padalang. Cek RT. Ayeuna mah diurang cenah boga saudagar kaya Mun. Budiman Pasubanda. Mun. Sugan atuh ke ku RT diajak ka ditu dibejakeun sugan bae di biayaan. Mun gitu Wah, we. mungkin ah. Sok kege dibejakeun eta mah tanggung jawab RT. Mah. Bener tuh jero. Pak RT, bener tuh bukan saudagar. Ayo ayo tuh. Sok. Ayo Pak RT nya. Heuh, saya nama ka saudagar we ke tanggung jawab RT teh bejakeun. Ayo diheula ya. Budak si Baim hayang disunatan gitu. Oh, jang ayo jang. Bala wargi sadaya. Kacaritakeun hiji saudagar kaya nuju hiburan dina acara hajatan di lemur sabelah. Hiburan sama kis Bapak RT nuju milarian eta sang saudagar pikeun
ngawartoskeun bahwa aya rakyatna anu hoyong disunatan bari jeung hoyong ditangapkeun organ. Maka para wargi anu bade nyawer maka oh siapkan rasihanan aku Pendamping
Sang juragan kaya sodagar kaya anu nuju hiburan teh anu dipilari ku Bapak RT teh ternyata nuju hiburan tumangga lalakon ieu dilaj. Ayo Jot. Ayo nama urang ka juragan. Ayo Jot. Di mana ya Pak Sudagar teh ieu teh? Jauh geuningan. Ya kuat geus nyeri ya, bebokong lempang jauh teh. Ya ulah digandong da borat teh. Tah, ieu sungan. Ieu lain mana? Ayo. Jauh kene ya. Aduh, aing mah. Geus ripuh ya. Ah, geuning geus katengko bebeutna. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Ayo naon ieu Bang? Tagan. Ayo naon? Wajib.
Coba ceritakan naon ieu teh. Iya juragan abdi teh Mohon. bade nyundatan teu gaduh artos Aduh, harunya teh. maka budak teh hayang nangap artis cenah. Emang salaki digawe naon gitu? Salah kita kawan teh mancing jeung mancing weh mah Aduh. poe teh Nah, si kata manyunan wae. nya kunaon aing nu kitu mah butuh wae teu kudu itu ge Ya. beuki ja Teh, matak nage warga teh tita nean digawe karena bener. Besok ayeuna maksudna lalakon rek naon ieu teh. Iya. Boga modal. Jadi maksudnya minta modal gitu. Modalan eta. oh modal abdi gitu, teh bade gitu. am bisa bade namut Yang geus ayeuna mah kieu we. Jeung bapak mah. Budak hayang disunat mah sunatan mah gampang. nangap artis cenah Oh, gampang kamu. bengkong aku kudu dibayar pan bengkong Yang geus ayeuna mah teh ku ieu warga Pak RT, ku abdi di modalan sadayana. Oh, kayu mangga. Bade tatangkapan naon sok mangga. Hayang Jakarta cenah. Mohon mangga. Papua. ya beda jeung batur eta si Baim teh yang segala yang artis di Jakarta di Bandung cenah Mohon saweang tah. Ayeuna mah ari ku bengkong ari ku dokter. Hayang mah ku bengkong si Baim teh. aya ku bengkong Oh, nyebut. Bapak ngadu kenalan bengkong anu bagus. ya turun apa juga Mohon mangga. Ah, bukan nama kayak tadi mah beres lah di modalan sadayana ya. mangga atuh ayo Mohon mangga. Ayo. ayo Bala wargi sadaya, singkat cerita singkat dalakon kacaritakeun Pak RT sareng keluarga Bapak Karta jeung Maijo teh parantos patepang sareng sudagar kaya Bapak Subanda atuh salajengna eta keluarga Maijot bade disunatan sapanyuhuna eta keluarga Bapak Karta bade disunatan ku Abah Bengkong anu perantos disabalakeun bahwa aya waktosna sareng bade dihajatkeun ditangapkeun organ hiburan artis ngonang ti ibu kota sumangga nyangakeun. Mampai jalan santak ngajunjungkan hijau terasa capek sampai dunia hujan angin dor-dor gelap kayak tempat berliura sanajan awal terancus Aduh, bingung ieu di mana mah Ejot. Geus dape abdi nyaman. Mangkali mani eueuh jelema-jelema acan dieu teh. Kamarana ieu jelema teh nya. Aduh, mangun Maria, napas aki-aki mah nyo. Coba dewe anu di imah, meni nyo. Ini teh kasih ini abah. Juga mana ya yang alamatnya. Asal namanya si Mimi dia tuh bener dari alamatnya. Ih, tahun dia. Salah dia si Mimi dia.
Iya mah, lagi tak megang. Lu beda yang ini mah tak megang wae. Salah ya. Iya, oh apa ya? Oke. Dia udah nggak jangan jelemah lah ya. Di mana ya alamatnya si Ejot, asal nama si Ejotnya? Ijot. Nih kabina-bina ting si Ijot bisa abah meninggal kaditu, kadieu, tan, kaplangi-plangi kene wae. Ampun, ampun, ampun. Punten, punten, punten. Iya kemana ya? Tuh, ayah jelema apa mau itu? Jelema juga nama. Punten, ya, punten ya. Udah deh budak tengah ada ininya. Jang, nggak ada jang. Ayah nan pak. Balik rumah los. Menang daras naon. Hari bumi nama ijem apa mai? Oh mai ijot. Di mana bumi na? Ayah abah tukang bengkong. Nama jalan. Tanya, salah. Mam ganeng siang. Ratoi sih, tak aki-aki teh. Aki ka mana wae sing ngarak Jol. Buku abate disiksa ke tukang delman. Tadi nama abate naik delman di jalan meninggal 1000 gembang oke. Ngajar teh jana kudana nyeri beuteung. Ngan keprat pantesan kebagian awah di tukang. Aya sengit nama aya sengit nama. Ayah tuh, kurang berangkat. Di mana bumina jang? Ayo. Ayo. Kuat kene. Ngagandong sini nih dia abah mah kuat. Kuat ngagandong sini nih oke. Ayo Karta. Terus tuh mbak, tunatan. Apa kerungan bengkong mate? Tulus. Tenang aja. Tulus siapa tinggi jangan. Tulus. Tenang. Tapi bengkong aja datang kene wae nya. Pan Pak RT nunggu dengan bengkong teh tadi teh. Bukan jasa bengkong teh. Duka tuh, orang antosan we di dieu nya. Acik euy ujang. Nyaho tenang we, nya teu buntung. Ye nyaho. Tunatan. Nuhun di dia ya, nuhun bengkong urang. Tunatan ujang mah tunatan namanya. Tunatan. Ih, cewek-cewek doang teh. Tunatan namanya. Oh, sunatan, Pak Gur. Abah ujang tunatan namanya. Yo, sunatan ye. Anu abah tunatan apa abah? Beres. Abah tunatan. Abah. Dua kali. Oh, tunatan doy, bang tunatan doy. Kemana nyakut? Urang antosan ieu. Masukan eta Pak RT sugan amrok jeung bengkong ya. Acik ujang tunatan euy. Acik euy tunatan ujang tunatan. Ya. Ujang tunatan. Karta, Ijot. Benar eta geus kapanggih saudagar kaya teh, Pasubana teh. Atos. Atos nak kieu bade dibantu abdi teh. Heeh. Dibantu geus Mun bade dipangnangapeun artis. Heeh. Bengkong kayak dibayaran cenah kumanehna artis ke kabeh. Alhamdulillah. Pang bageurna pas dua kareta mah. Padahal ujang Ah, tunatan. ada jumatan, tulus, kayak ulah makan disosor, dalam mah ulah. Ujang tunatan. Ye. Cek kadang, urang teh, urang geroan RT. RT geus kapang. RT, kadieu coba bener geus amprok jeung pas sudagar teh. RT. Ya.
Maijot cenah ngomong Bos tadi. geus bener Prok jeung Pak Sudagar Subanda teh bener tulus rek dihajatkeun heeh Yo. ari di dieu mah geuningan organa teh kamari nya Oh. eng ngapodong-odong onggoh moal Moal nama. Oh. moal Moal udah sebalik. teu merek ku artis we kitu Tadi kayak mungun rek jebak nu eta ge. Mana teh bengkongna teh? Numpak odong-odong teh. coba RT mah bengkongna Pain mah. Cicing. Kadieu nu wah. cicing jang bengkongna urang teangan Tuh beres pagawe teh. bengkongna yo ngadenge beja cenah tadi kuring amprok jeung ibu-ibu di tukang Oh, terus jadi si bengkong teh salah jalan ari tadi teh di geroan teh katingali teh keur nyuput teh di kebon awi di tukang ye tah beres. cicing urang geroan abah bengkong ka mana coba abah bengkong Ayah dalang, ayah. Aya badalan kapanggih aya. Ngomong-ngomong eta Pak RT senda sepatu nang mulung. Eta make sepatu sabelah kejo. Wah, itu Pak Bengkong. Oke, tenang. Pak Bengkong. Aduh, Punten. apa ya Bengkong? Punten. Apa Bengkong dijur? Ya masih dikubur. Iya, gini nama Jote. Mohon, aduh, ya Pak Mana? Bengkong. Aduh, alhamdulillah. Ya, banyak kesempatan, Pak Bengkong. Alhamdulillah. Aduh, Kapang yo oke, yo budak. Anu mana budaknya? nah iya, udah kate. Lain di bejaan atuh. Kunaon yang? Ye, Itu mana? Ih. Si Ijot mah teu haidang. Lain di bejaan eta budak kecejang. lain teh bapak. Anu. Iya. Ayang naon jang? Tenang, dari ku abah mah tenang. Di imah besok di sunatan ngedekem. Weh. Ngunaheun we di sunatan ku abah mah. Hehehe. ari abah bengkong teh tanda komplit Pak Mangkaning boga pamajikan teh wani centil pisan. Bika sebelum abang wani serek naik oge. Sok ikut ini wani karunya we budak abah nu hiji. Ayeuna kumaha erek dipencet ayeuna budak erek dipencet. Ah, kuning. Ayam, disunat. Ada sunatan ada diponcit. Bukan teh dipencet urang mah. Ye, di sunatan. Cepulang ke Yang dia iya. eta teh. Hayang dituk-tuk. Loh. Bos gitu. Ayo na. Si Ijot, anu namanya budakna? Cinjang. Cinjang. Ayo. Sukan Pak RT juga. Iya, sudah ada. Jadi tempukan namanya teh budak TK. Siapa? Diperiksa heula ku abahnya. Aduh meni nyelicang teh. Lila abah mah ari nonggeng teh. Tok hayang tereh-tereh we abah menonggeng teh. Ih buru-buru. Sok. Calijang. Jalan. Ulah waka. Aduh, ya budak kasep ya budak. Si, Halo. keheulaan. Ampun lagi. Ku abah erek diperiksa heula nya. Dijawab anak sia Iya, berat-berat teh, nyai. Ya cicing. Aku rak sia eta mah. Cingjang. Abah erek ningali heula. Kuliah cicing teh cicing. buang aneh Bagus. Boleh kamu nyebut bola tetangga. Ya ampun. Si Ijot turun si Ijot. Iya. Arisnya hidang teh. Naon? Eta geus loba akaran kieu kakarek dibenci. Yo, kakarek yang 45 tahun. Ampun eta si Ijot.
Bakaran? Ari barang dia nama si ate geton. Oo. Ari nguliskin budak embung, embung. Ayo mah pangyunatankeun beusi celeng manten. Cing kayem. Cing ieu wayah nanya. Heeh. Iya kalau kudu dicabutan heula ku abah. Ya cabut-cabutan tak naon. Dah hese muncutna oge. Ayo. Ari kitu. Barang sana aduh. Ari sama lain dibantuan burung. Bukaan eta na sual alat-alatna. Cing Cicing mana? ikut wae. Ayo. Dak. Gening belengong ieu teh. Lain ieu kabeh entong digihan. Ih, hacan naon ge? Si Ejot itu bisa ngedidik budak Can ya guru budak. calon ulah nyebut ngiha. Aduh ampun ya beda sengitna ge ieu teh ciihna. Apa ngelisna ya budak pasti sok ngadahar orea apa puradan ya? Eta mah budak geus bawokan, bau Bang. kos orea ieu budak teh. Jampe. Geus kajen teu naon abah mah. Geus risiko abah. Nya ting wayah naik abah. Kan heula ieu teh. Can dibuka tuh alat-alatna. Mana nya? Ampun. Aya teh, Bang. Menikah bina iya budak teh. Ya, cicingnya ku balik dicabutan. Astagfirullahaladzim. Abang, dia lagi naon? Iya keur nyambutan akar. Akar. Yang geus aya akaran hese muncitna oge. Jadi kan encan goblok. Kan jadi naon-naon tun. Budak ke bisa sabelan. Ayo bubuk. Woi, Can. ampun ah. Amit. Keluarkan atuh lah. Cicingna aku abah lagi cabutan heun ame babay. Ribut ke Cing heula. Dulu pada dipajang ieu ya beli harare sih. Aduh. Cabut. Atuh. Dapat para cangki itu dengan. Putas teuing eta akar nu Naon, Bang? Ampun. Naon eta, Bang? Wayah nanya ayeuna mah dicabut akarna ku abah lagi pencit ieu budak. Nya ulah dipun. Cicing. Ieu budak rada batak ieu budak teh. Aduh. Iya budak. Mana si Ejot? Ayo. Ari ieu budak mana beungeutna? Bunga tah ieu tah. Ari iya gitu. Ye lain oge. Lalangur. Ieu mah lain beungeut, ieu mah lain. Abah mah leuwih nyaho. Mana anu beungeut, mana anu bujur. Biar lagi jampe. Aduh ieu celina beda sabelah ieu budak. Aduh. Ampun ya budak. Cicing gua abah erek dijampean heula nya supaya ieu budak ulah notah. Ieu budak ka asupan juri asa nama ieu budak teh. Nya. Cinjang supaya jang. Entong cari. Bintang Malaysia. Galak Ye galak ceurik. Ceurik apa ceurik ieu budak? galak Ya serba lah, cerit teh maneh nama. Pantesan disebut budak golok. Badak teh sia. Juri Gragasi. juri kata sih. Gragasi. Naon, Mbak? Juri ke Tasik. Cicing ajak teh aing eta burung. Juri carian juri Gragasi. Mun di jarian pasti keluar tarasi. Nah karasa ku abah oge. Dia budak. Cing ayeuna mah kieu we nya. Ku abah sek dijak tenang. Ya, Mbak, jampe heula, Mbak. Cicing jang amen teu karasaeun ge disuntikna. Ya, benar. Amen teu karasaeun. Saloyong kapare ujara. Entepna di Ciladug. Aya bencong teu di calana bujurna bararuduk. Jampe eta teh mah we bu. Eta mah jampe pelet. Poho abah.
Gini-gini kuang-kuangan belaku di sisi bagus. Wah. Nenek tuh bisa udang di bakok utah ugar. Boro-boro ini aing di bakok mah utah. Kira aku mah. Ye hari gitu. Ayo cager suka si buru-buru. Alhamdulillah aya kurang bencit we nya. Iya ya. Bencit ya budak teh lah. Kan emang sedaya kan payu. Geus tenang ai Oh. mabut. Suka daek. Cantol mah ya. Cicing heula. Anu ka hiji ieu. Astagfirullahaladzim. Lagi naon ieu? Lain keur maneh bulung. Ieu mah pengalaman abah keur jam si Wiro Sableng. Ieu mah keur jaga diri. Tah anu bener mah ieu tah. Hiji deui anu abah tah. Lagi naon kana kaji teh? Sok aya wae Abah. Iya sarua kenang-kenangan ti Dewi Persik meninggal naon teh sami goyang gerak gaji teh. Goyang gergaji eta Abah. Goyang gaji. Poho kabeuntak. Meuni poho kabeuntak Abah. Ayo Saking ti Dewi Persik ya mah. Pak ya bekoknya bubarasik. Mohon. Tah aya nama lamun ada di sana kudu disuntik kebal. Waduh, suntikan anak gede. Sok wae disuntik kebal. Ulah Amen perkara. suntikan. Suntikan ieu. Suntik kebal. Amen teu karasaeun. Suntik heula. Aduh, Da sini nih ge sok disuntik we ku ieu oh gitu. Embung ku mantri mah jeung ku dokter halangan teh disuntik ku abah. Oh, Ampun eta sini ini. Heeh. Berarti ini orang disuntik lah. Oh, ayo. Iya budak mah enggak bujur, ya budak bujur mana? Bujur apa lagi letak itu? Ada salah Abah. Bujur ayo. Da iya teh sekali tolok teh langsung tembus. Ayo. Ada yang ngebrul. Ampun, iya budak kabina-bina teuing kakolot teh. Kuak batur. Itu Ini bangong-bangong teh ya budak teh. Apa lagi beres suntikan kebal? Oh. Kiting, aduh asup. Tuh, nya. Mau jarum lagi. Bolong berjalan. Itu. Tempo we ku sia ijo. Cabut bolong coba. Eta mah nya asup. Ampun, buat abus gitu. Tuh, nah, namun geus asup mah. Tengen apa mun geus asup. Cek orang dicabut. Waduh. Tuh. Nya. Naon? Cek abang yang dicabut mah leles. Yo, bener. Ye, hari gitu. Anak Leles. Saya nama wayah nanya. Abah ya si Nini geus nelpon wae kita Ayo. buru-buru balik. Urang laksana ke dia budak. Ayo. Cing hela. Sabar jang. Sabarnya. Iya, lagi naon apa iya? Iya, belakok belakok. Babang. Oh, babang. Oh, babang. babang. Iya, ampun. Sabar mah makin ukit wae si datang. Ente diberak, ente digergat. Aduh, abah ke. Cicing. Bangun ayo. Ada bau lah itu Iqbal. Aduh, Jalan. kata budak mulai. Kuai budak nanti Ayo, mulai. bau lah latueng ya batur mending pawurun tah. Cagurung. Eh. Canau-nau lah abang apa nona ge teriak-teriak. Bisi salah nyolok. Can, ye, budak. Ting heula. Aduh, nih itu kulitik-litik tenggel yang mana? Abang masaknya ngenulitik. Abelan. Bos, Bah. Tak cocok dah. Alhamdulillah. Kocok na ayah. Ayah kocok. Budak teh. Gua ada tinggi ya kocok. Ayo nama kocok disimpan ku mana ejot? Oh, simpen. Bisa kerubar. Lamun budak eta panas wae bere ieu. Yeh, anu kamari ge kelenger. Henteu cager ieu. Tah lamun erek dibungkus ku laun hideung dipake tengkorok. Tah eta mah tah kerubar. Ayo. Kembali di sunatan geus. Paeh kasih mah eta ge sarua paeh keneh wae ka budak.
tak aya nama sing teka salametnya Aduh. mah Ieu urang bawa yang Abah aya mah. ka jero ya. Abah mah jiwa sosial Abah mah dan geus pengalaman Pangku Senajan sunatan oge Abah mah geula aya sunatan teh henteu minta bayaran Abah mah henteu minta duit. Heeh, nu penting mah tukang bilik tukang kokosan. Lamun Abah baliknya kudu diongkosan. Eta teh bah. Ari kitu. Pangku Ayo, bawa ka jero. Mu bapana tadi pangku yang nyaho. Bawa ka jero, ayo. Ayo, bawa ka jero. Pangku gitu pangku Aduh, lagi teh. aduh, aduh, bawa ka jero. Kadang heula ya. Bangos di suratanan aya babudak. Atos. Terus dijampe. Ya, kieu Maijon, Mang Arta. Ari budak geus disunatan mah. Sok loba dulur anu sok Iya, nyecep tuh, geuningan. apa? Tuh, Entong. Ujang. Nya. dulur maneh meni loba kitu tuh. Wah, beri babalatan. Nyecep Pasti. Tembakna aya. Keren ngejak mana? Aya nu nyecep. Kege pakai recep. Tuh kodok wae itu ada nyecep. Cicing. Jung, jang aya nama Maijon. Bawa budak kan itu. Tuh, di ditu loba duduluran. Itu. Eta geus nyariapkeun. Heeh. Ya. Cicing. Tuh, Man. Da Hadap. Sunatan deui mila balik aja. Kenapa balik? Ayo, kumaha ieu dadang teh? Heeh. Ayo bawa balik bawa ka jero. Ame loba cep. Heeh. Cicing liuk jang. Ini ni pangcapeun aya. Ayo, ayo nang urang hiburan. Jung, Ayo. budak manyeri cenah. Ayo. Budak manyeri tiup di dieu we cenah. Maneh. Enggak ngawakil kan cek itu. Pak Ijo teh jeung Mang Karta. Ayo. Jung, Liuk jang. Bang mentakeun, bejakeun dulur urang teh disunatan kitu nya. Aduh, ampun, baik. Ampun, ampun. Bari hibur sok jang. Lagi di rumah, kada berbeda. Ayo. Ibu Ijat. kedua jam mengajakeun. Apa yang hiburan aja? Mudah-mudahan Ada beda. Bermulanya tukang hiburan abang ya. Ini gitu. Aduh, ampun. Mangga eta urang kali. Geus dicacap. Biasana geus pernah panyacap masuk ke cageurna ge. Apa ada yang ya, arif nih. Aduh. Ayo budak. Yang hiburan. Sok bah rek kaul mah naik bah. Aye. RT. Mana pengantin sunat teh? Eta itu budak, iya. Kalem jang. Kalem. Iya, lu banu arek cep. Dari silang. Buat duit mah. Aduh kan, sabodo teuing. Duit mana? Ka Neng Linda punten. Bawain anak Panggungan. apa balik itu budak sunat tuh budak sunat kenyangan artis doang Perkenalkan salah satu artis kita, Hamdan
Idan ATT. Waktu kau pergi, tiada berita lagi. Kiranya sampai hati, aku tak kembali. Apa kau hancurkan maligai kisah cinta yang dapat kita bina dengan paduan jiwa semenjak terjadi dengan sesama. Saja ada besertaku pelipur jiwa lara sepanjang masa. Namamu kan menjadi penamat akhir kata di waktu ajalku. Sudah terasa hanya ku serahkan pada yang kuasa. Pakai ini siksa bagiku yang berdosa, tetapi aku rasa hanya soal cinta. Kalau dengan cinta dapat menghapus dosa, aku serahkan jiwa pada yang maha kuasa. Aku serahkan jiwa pada yang maha kuasa. Hanya gambarmu saja ada pesertaku pelipur jiwa lara sepanjang masa. Namamu kan menjadi penamat akhir kata di waktu ajalku. Sudah terasa hanya ku serahkan pada yang kuasa. Apakah ini siksa bagiku yang berdosa, tetapi aku rasa hanya soal cinta. Jikalau dengan siksa dapat menghapus dosa, aku serahkan jiwa pada yang maha kuasa. Aku serahkan jiwa pada yang maha kuasa. Ini untuk Pak Artis. Silakan untuk maju ke atas pesta. Miss Eci. Mangga Miss Eci. Miss Bude Iti. Miss Elis. Asik. Semangat hiburan di kawitan. Hingga ku tertidur nyenyak sekali. Walaupun
Untuk para penggemar pencinta musik dangdut silakan untuk menukarkan pundi-pundi surgawinya. Oke, terima kasih. Ngundang teh di luar kota sadaya. Mohon. Di Bandung. Mau luar kota kan sami kan ikan. Nya hilap dalam. Ari Mise kapungkur pernah jadi juara naon? Oh, kamar teh kapur terus terang kapeng ngiringan pentas musik. Pentas musik. Oh berarti teh salah panitianya ngundang budaya itik teh. Saya mohon. Saya benang mahal-mahal tuh. Aduh, dangdananana. Nobian. Alim pahit. Pahit Laos aslina. tidak? Boleh nobian mah. Alim dipaksa ge moal. Mending kena gogoleran abi mah. Bili atuh tos siat pada keluar teh keluar. Alim. Ah 2000 tadi aya can leukeran ke. Bili Kadang. abi nawisa. Alhamdulillah panitia teh ngondak tisnya sadaya jararuh di luar kota anu gaduh hajat Bapak Anim cege Ganteng. atuh ganteng pas kaluarkeun teh Hajatna. mana artis buruk nyawet sagepok ditukerkeun teu kaladangan budak itik Ageng. recehna saking ku ageng ngagentosanana bade nyanyi naon aya budak itik Tos kasor nah ditu nya. atuh di Padahal hangsir mah Juara katilu padahal. juara katilu eta nu kamari nu hadiah eta na doangnya Mohon. aya dina kamari nu di Agustusan teh geus pernah diundang sabenerna mah api-api teu kenal we Kaleresan anu ieu cenah nu bade ngondang abdi. Oh. Buka bumi aya telepon. heeh kumaha cenah saurna Soalnya bade di Bapak Anim cenah. oh di Bapak Anim leres ieu Mohon. Ka agen ka abdi teh kan kudu agen abdi. oh manajemen Manajemenna. aduh manajemen artis Ya mangga wae. Lamun tiasa bayarna mah mangga. atuh dipotong meureun aya gaduh manajemen mah Ya udah gak teuing potong gitu ayeuna bade nyanyi naon bade itik 5 menit Pak. 5 menit dar lah mangga paluarki 5 menit lagi sumbangan nyangakeun Menit lagi. serah mangga kabayun kepada kau Bapak Hajat mana Bapak Hajat 5 menit lagi. Ibu Hajat mana Ibu Hajat oh Bang Boy mangga Bang Boy ayah iya malayana berarti Jaset telah pagi. Menit lagi.
Cikidau, cikidau. Aye. Yang punya wilayah, Bapak Ciko, silakan. Wadidaw, wadidaw.